Suasananya enakeun pisan. Adem ayem dan tentrem sahabat di istilah herang panon. Oh, janten ayeuna mah tos musim deui bako apa panggilnya? Mohon. Itu ngebon nyalira, Pak? Iya, Kayak meser. Oh. Kayak meser di Bantarujeg Majalengka. Majalengka. Masya Allah. Manawi teh Bu ngebon nyalira. Ngebon nyalira mah eta anu tos dipoe. Oh iya, Mohon. itu kan menang ngebon nyalira. Mohon, di kebon nyalira eta mah anu tos gitu. dipoe mah. Iya mah meser gitunya. Mohon, meser. Mohon, mohon. Seueur Bu eta pami meser gitu teh. Terlihat ada sarung, ada sajadah, ada mukena juga di sana. Jadi semacam tajug ataupun langgar juga seperti itu. Dan keberadaannya itu berada di pinggir aliran sungai, sahabat. Tuh. Nah, seperti yang saya bilang, sahabat, bahwa di Kecamatan Sukasari ini adalah sentra tembakau di kawasan Kabupaten Sumedang bagian barat. Nah, di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali sahabat. Berjumpa lagi dengan saya di channel Baraya Sumedang. Dan apa kabar sahabat semuanya? Saya doakan semoga sahabat semua selalu dalam keadaan sehat walafiat, dimurahkan rezekinya, serta dilancarkan dalam segala urusannya. Amin ya robbal alamin. Dan sahabat, alhamdulillah dalam kesempatan kali ini saya akan kembali melanjutkan perjalanan saya di kawasan Kampung Panyeusepan, Desa Genteng, Kecamatan Sukasari, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat. Nah, menurut informasi dari warga sahabat, di area sekitaran ini teh, di Kampung Panyeusepan ini terdapat satu buah villa yang berada di pinggir ataupun di atas kolam. Nah, seperti itu. Tapi untuk letaknya saya tidak tahu. Tadi bersama si AA, bersama si AA Man. Nah, ini di bawah teh sahabat ada sungai. Tuh, ada sungai di sana sahabat. Nah, sepertinya si Aman sudah duluan sahabat. Oh, itu dia ya. Tuh. Ada villa kecil sahabat seperti itu. Katanya ya memang dibangun di atas kolam katanya. Oh, bukan di atas kolam sahabat, di pinggir sungai. Masya Allah, tabarakallah sahabat, indah pisan suasananya. Di mana villana teh? Oh iya. Oh, jadi semacam saung sahabat. Oh, manawi teh di atas kolam. Sanes, oh, tapi di payunanana kolamnya. Oh, itu aya laukan, A? Aya. Oh iya. Oh, jadi memang bukan di atas kolam tapi sahabat di pinggir kolam tuh. Iya, itu balongna. Oh, gitu. Eta nu kagungan teh nu urang mana, A? Urang Tanjung Sari. Urang Tanjung Sari. Masya Allah. Ini sahabat sepertinya untuk ngadem di sini nih. Enakeun pisan sahabat. Tuh ada saluran sungai sahabat di sini tuh ya. Ada sungai dan airnya juga sangat bersih ya di sini. Oh, janten ieu mah diurus nanti ku AA gitu. Oh. Masya Allah. Aduh, rupina ieu ngadon ngopi di dieu. Wah, bakal raos. Raoseun nya. Aya paling ngaliwat nyoba tadi. Tapi sok dioboan aya teh? Tara. Tara. Oh, katawisna aya sarung oge. Janten. Iya, nu salat. Jadi aku nu sok salat di dieu. Nya leres-leres. Terlihat ada sarung, ada sajadah, ada mukena juga di sana. Jadi semacam tajug ataupun langgar juga seperti itu. Dan keberadaannya itu berada di pinggir aliran sungai, sahabat. Tuh. Tuh, beliau ini tidak melihat, sahabat. Beliau melakukan aktivitas dengan perasaan. Masya Allah, beliau masih tetap semangat, luar biasa. Sosok Aman yang sangat luar biasa. Saya takjub sama beliau, sahabat. Ah, abdi bade ngalajeng heula ka palih tonggoh nya. Sateuacan hapunten, abdi kagungan rejeki saalit. Ah, saalit ieu mah pamugi ditampi ku Aman nya. Nuhun atuh. Saalit Jazakallah. Kanggo nyesep lah. Muhun. Jazakallah khairan. Muhun, amin a, muhun. A cing sehat pangitu nya dieu nya. Muhun. Muhun. Insya Allah kapayuna amangan di dieu urang ngadon ngaliwat anya. Tuh, ini relaksasi yang sangat indah pisan, sahabat, tuh. Gemerciknya suara air sungai, terus di sini ada sebuah villa saung yang diurus sama Aman. Tuh. Di sana ada hawu yang dibuat oleh warga. Ini suka dipergunakan untuk ngaliwat seperti itu. Nah, sahabat, rencananya saya akan menuju ke bagian kampung teratas. Di sana teh ada 3 rumah terpencil di tengah area persawahan, sahabat. Nah, jadi sahabatku sekalian, tetap simak videonya sampai dengan selesai. Tuh. Nah, seperti yang saya bilang, sahabat, bahwa di Kecamatan Sukasari ini adalah sentra tembakau di kawasan Kabupaten Sumedang bagian barat. Nah, di sini juga terlihat beberapa entepan tembakau yang lagi dijemur. Tuh, seperti itu, sahabat. Masih hijau ini mah, baru pisan diiris. Bu, ngiringan ameng. Wah, ini mah tos ieu musim ngeureut deh, Ibu. Tuh, jadi sahabat, seperti yang saya bilang bahwa memang lagi musim ngiris tembakau. Bu, pami ka bumi anu itu ka dieu nyonong jalana? Nyonong alit. Oh, ka dieu, tapi tiasa? Tiasa. Oh. Alit. Mohon. Daya gogog di dinya gitu, Bu. Daya. Daya. Eta kalebet kene panyeusepan, Bu? Mohon. Upami eta ge sami? Sami. Oh, nu bumi tilu eta. Mohon, oh, sami. Gitu. Desa Genteng punya. Mohon. Mohon. Nuju usum, Pak, punten. Nuju usum ngeureut, Pak, nya. Tuh, jadi sahabat lagi musim menyisip tembakau ya. Tuh. Mangga bade ngalajeng lah ka palih dinya, nyongkeun widina. Assalamualaikum. Nah, sahabat, di bagian atas teh ada rumah, sahabat, tuh, rumah terpencil. Jauh ka ditu ka dieu, jauh ka mana. Suasananya enakeun pisan. Nah, baik sahabat. Alhamdulillah kita sudah mau sampai ke area 3 rumah ataupun dua, sahabat, 2 rumah ya. 2 rumah terpencil yang berada di tengah area persawahan dan keberadaannya itu memang jauh ka mana, jauh ka ditu ka dieu. Dan untuk suasana alamnya sangat indah pisan, sahabat. Luar biasa. Nah, daripada sahabat penasaran, tetap simak videonya sampai dengan selesai. Nah, sudah mulai terlihat, sahabat, untuk suhunan rumahnya. Tuh. Alhamdulillah padinya sudah menghijau dan lagi meujeuhna enak dipandang, sahabat. Nah, di sini tidak ada rumah lain, sahabat. Tuh. Dan alhamdulillah untuk listriknya sudah masuk ya. Biarpun memang kategori terpencil. Suasananya enakeun pisan. Adem ayem dan tentrem, sahabat, di istilah herang panon. Udaranya sangat sejuk, sangat segar dikabetaheun. Nah, di sini teh terlihat memang ada 2 atau 3 bangunan, sahabat. Duh, cukup agak ngos-ngosan, sahabat ya, mohon maaf. Tuh, kampungnya sangat bersih pisan. Nah, terlihat di sini teh lagi menjemur tembakau, sahabat. Tuh. Nah, dan memang seperti yang saya bilang bahwa memang di Kecamatan Sukasari ini adalah sentra tembakau di kawasan Kabupaten Sumedang bagian barat. Nah, tampaknya di sini ada aktivitas. Tuh, assalamualaikum. Tuh, masya Allah, Bapak hapunten ya abdi kumaha wantun. Mohon. Itu nuju nyebet Pak namina teh. Mohon. Bako. Oh, janten ayeuna mah tos musim deui bako Pak panginten nya. Mohon. Itu ngebon nyalira Pak. Kayak meser. Oh, Bantarujeg Majalengka. Oh, masya Allah. Manawi teh Bu ngebon nyalira. Ngebon nyalira mah eta anu tos dipoe. Oh iya, itu kan menang ngebon nyalira. Mohon, di kebon nyalira eta mah anu tos dipoe mah. Ieu mah meser kitu nya. Mohon, meser. Mohon, mohon. Seueur Bu eta pami meser kitu teh. Seueur. Gaduh artos nah. Leres, leres. Leres mohon. Artos 10 juta, meser 10 juta. Gaduh artos 5 juta, meser 5 juta kitu we cek. Ai manawi teh ngebon nyalira we kitu henteu. Itu urang Majalengka anu ngebon mah dipeser ku ti dieu. Oh kitu mah. Seueuran aya sabaraha mobil. Oh, leres. Unggal dinten ngadamel. Nah, jadi ini aktivitas lagi nyebet. Mohon. Nah, namina teh nyebet. Nah, mohon. Ngaroek disebatna teh. Oh, mohon, mohon. Janten panginten misahkeun naonna namina teh? Daun sareng pakang. Oh, pakang namina teh teh. Oh, gitu. Janten nu diiris nama daunna hungkul panginten nya. Oh, gitu leres-leres. Pami dieu teh aya sabaraha bumi, Bu? Tilu ieu teh. Dua. Aya teh anu bumi na tilu mun gaduhna ibu we. Oh, ibu hungkul. Oh. Bapak. Mohon, mohon. Pantes ngantunkeun. Oh, leres, leres. Oh, mohon. Mohon. Rausin banyak tiis gitu dia mah. Tiis teuing. Nah, saderek-sadereknya cap sok karoyong ka dieu teh raos. Nya leres Bu, di dieu mah tiis. Leres. Di lebat atuh. Mangga hatur nuhun pisan, hatur nuhun pisan. Tuh, alhamdulillah ibunya juga sangat ramah bersama bapaknya di sini. Nyalira wae. Nyalira Ibu. Abi ieu nyungkeun widina nya. Ieu amangan di paling dieu nya. Nuhun. Tuh, sahabat kita sudah diizinin untuk main di halaman rumahnya ibu di sini. Tuh. Oh, janten ibu mah sareng abah we di dieu nya duaan gitu. Oh. Leres. Ngiring ka dieu Bu nya? Ibunya juga sangat ramah, sahabat. Alhamdulillah. Nah, ini rumah ibu, sahabat. Masya Allah, enakan pisan untuk suasananya. Tuh. Berada di paling ujung, sahabat, di paling puncak ya. Panorama alam desanya lihat, sahabat. Duh, masya Allah, luar biasa. Mantap pisan, sahabat ya. Tuh, ini rumah ibu di sana. Nah, di sana ada semacam saung untuk bekerja. Nah, bekerja menyebet tembakau ataupun mengiris dan mengicis ataupun menyusun tembakau yang sudah diiris. Nah, itu mah katanya rumah bekasnya sepuh atau bapak dan ibu. Banyak sekali tembakaunya, sahabat. Suasananya sangat enakan pisan. Tuh. Paling atas ini mah ya. Nah, ini sahabat, di atas rumah ibu yang barusan tuh, ini memang tidak ada rumah lainnya, sahabat, melainkan hanya area persawahan yang padinya itu lagi meja menghijau, sahabat. Nah, kita ke sini dulu ya untuk melihat dari bagian atas, sahabat, nih suasana perkampungan Panyisipan yang hanya ada ini tuh 3 bangunan, sahabat, cuman memang ada yang tidak dipakai dan cuma hanya satu milik ibu barusan yang suka dipergunakan mah. Masya Allah, Keren pisan untuk suasananya. Indah pisan sahabat. Luar biasa pemandangan alam desa yang sangat indah. Terus warganya juga sangat ramah. Pokoknya mah dijamin betah hidup di kampung yang indah alam desanya. Keren luar biasa. Dan sahabat, mungkin cukup sekian dulu ya untuk vlog kita kali ini. Dan mohon maaf bila banyak kekurangan. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.